Nih, gua sama adik gue dan sama saudara-saudara gue yang lain mau prank mama gue, mother gue. Sebetulnya yang tahu cuma 4 ya, betul ya. Jadi tonton aja di Dengan Capruk TV. Jangan lupa like, share, subscribe, komen juga ya. Jangan lupa. Pokoknya pantengin sampai videonya, jangan di skip sampai beres. Oke, Dai. Dengan Capruk TV, sukses! Kayak juga panggilan dari Soksya. Mesti zaman. Hidang teh kawin gitu. Teuing rahasiana mah di si Teddy mah mimiti teh kieu nya hayang seuri ya si Teddy mah. Jon cenah kedeng deui jelema rek kieu rek beunghar. Ai mikir teh YouTuber lain cenah. Jadi jeung nama si Teddy teh mawa naon lah ke apal. Lanjut mah ngadenge ti sidang langsung masalah imah emak. Yo bawa Erek teng dijual, teng rek dibeli, teng rek di kredit ku si awewe sidang teh. Nya, namanya puguhkeun we di dinya dang si emak kumaha. Oh. Ngomong enggak Sok anjing. Oh, udah panggedena di dinya teh kudu loba ngomong, cicing wae, udud we. Iya, rahasia wae jeung mama tiba lagi. Matakan. Udah belak-belakan ya. Ieu teh cicing teh naon gitu aya naon, da katingali mah dina beungeut nawi kitu deh. Anu boga awe. Jadi siga aya nu disumputkeun gitu. Meungpeung ieu mah beung aya emak, di dinya teh naon nu diobrolkeun teh rek. Sok merek. Bae, hiji-hiji heula. Sok dang, di dinya lah mimiti eta mau disaha. Nah, si Teddy ojo menyetujui masalah eta imah kudu beli atau dijual atau digade. Urang teu ngarti teh. Nah, panggih di jalan jeung Bangga si Reni di ditu teh. Nah, eta teh kira ge sasalaman kieu pulang anting we ka imah. Di awewe teh. Ka imah pergo teu. Heeh, 2 kali nyaho. Ya, pergo yo ngajak kawin teh kan bingung teu boga duit. Panggih kan jeung di dinya teh urang kumaha cuma itu yang di gedung cik teh. Ini kitu yang gedung. Oh, koyok bela mau. Umurna sabaraha eta teh cing hayang nyaho umurna 50-an lah aya 50 juta cenah. lain 50 Umurna 50. 50 juta wae sih mah duit wae. Tadi teh kieu teh si mate aya bahasa kieu. Sok bae cenah eta misalnya dijual atau di oper kredit gade kan si mah minta setengah. Di harga imah eta. Baik si mah rek kontrak deui atau naon deui. Mak, tadi mah nya jujur ieu mah kudu dia dipanasan si mah dan dipanasan lah. Makanya si mah bager pisan tuh. Teu karunya si mah metana 10. 10 naon 10 juta. cuma 10.000. 10 juta. Jadi maksudna teh lamun bener si Idang rek nyokot imah eta bagi 2 jeung si emak imah teh. Atuh bina tuh tehnya bener. Kieu mah jadi si Idang teh cenah rek ngajual imah si Idang ge geus pasea jeung si Asep. Imah si Idang mah moal bisa. Ya pasti hak si Ida. Asep, boleh. Aing mah Ngomong dirinya Idang, kasih emak. Emak di dote mau dijual gitu. Mau tadi Ya jadi dibere modal lah pas jadi teh sikeun loba duit cenah bae lah ieu jual lah tah digadekeun abang. Setuju. Nah, emak gitu. Imah eta heula digadekeun lain dijual digadekeun ka bank gitu. Ada si duit teh keur naon? yang kawin. Yang kawin heula tangke ge meureunnan digantian ku itu teh da boga kebon, sawah gitu. Di ditu na teh di harta. Tadi satu ju meunang Idang. Si tanana teh aya mun 100 hektar. edan Sebaiknya ari ayu tadi mah geus karasa nya ahna pedang dengekeun nya teh leutik rek gede teh karasa ari Idang rek naon mere ka emak sok. Nah, perhitungan. Ya paling ke hasil eta jadi hasil kebon misalnya jago Jogo keburu pae tadi. Wah, sih masih 10 juta teh yang paes. kumaha Teh ayeuna geus ningali kikieuhanana. punggeleukana gitu Eta eta dunyana. Si Teddy mah bebeungeutana nya. Ieu teh bingung teh mah.
menang ti si Teddy atau si Idang menang sorangan? Menang sorangan. Nah, sorangan dia kenalan dari mana? Nah itu Ted, air dirinya lamun menyetujui eta imah berarti nu dirinya meuli mobil kamari teh rek hasil join jeung si Idang tuh mah. Tuh udah biasa sih ieu makan nyuntik teh ya ka urang. Nya, Kitu mah. Pak, geus kapangi. Si emas si sangsara. Dah sangsara. Si emas tambal Tega wae. Kan kieu bahasana ayeuna boga teh di dinya foto buktina nu hayangeun ka Geus kita mau kasih Ya. tadi si make kumaha mah beungeutna Ah belum. hayang nyakar. cik ngan ae kok jangan gitu. Ayo bang hari si mah tadi. Boga apa sih Menang Pak, tapi tong meuli mah Teddy. kan mandangan lah Mitina. iya pusat duit Bisi katipu, bawa ieu. jadi kumaha Teddy bisi katipu. Cuma mah mikir teh kieu nya. Ieu ya rada curiga. Nah, si Eros buru-buru pindah. Langsung emak cenah datang. Curiga we ti mimiti kita ieu. Karena mah dia jujur we dan. Rahasiana cing bener jadi si mate meh Ieu tenang. mah digadekeun ka Idang, tapi tong dipake kawinnya duitna. Gagade we Teddy teh ka Idang. Kan ieu teh mah sebenarnya geus lila ieu, teu meunang awewe. Pas ningali awewe siga kitu patut hayang da pedah kan si mah ningalina oge ayangna oge harta atuh tiba heula dunia teuing akhiratna mah kumangke we mun ini dawa di ini mun di surga mah yang ngulin si tadi ya jadi Di mah jualan lobanya di dinya nya permanen. hai duit na Eh, duit tadi gede imahna kan ti duit teunana nginjeumna imah mah kan leutik hasil jadi si Aidang teh nginjem mah tangke geus kawin jeung si Nini Jebret eta nya Mun cicinganku sini nih eta. ieu teh engke si Nini Jebret teh si ku si Aidang di ieu dihasut mah supaya dijual kan nu 100 hektar eta teh. Oh, masih mau bagi waris ka kabehnya. Ya moal bagi kabeh sadudulur ku Idang. Udah guna dirinya robah dan mau bisa mah bagian gitu. Bisa teh si emas sabaraha, orang sabaraha, tapi kudu bener. Jadi kudu ngadukung. Jadi orang ngadukung, jadi dalam artian ulah sampai ke dirinya senang sorangan. Itu dari dirinya mah loba cici. Oh dia teh gede-gede kopi. Dia mah dengekeun bogoh ku bogoh tapi tong di lamunan serius banget teh. Gede-gede kopi dia teh. Hah? Rono. Anjing sarap mata. Ini ya, Ren. Anjing. Tah matakan mah naon ngasut we saya. Da ieu Rono. aing ngomongna mah kitu. tadi mah penting mah duit men Ieu nyalametkeun ieu nu penting mah bahasana nyalametkeun saya mah nu jadi heureuy dang ieu teh serius. nah Rono. kolot deh iya aku ini mah dia. Main telepon si Uli anjing. Benar minang. Me apal kabeh urang tayangnya. Tadi nama ngobrol kasih apa mah ngan ka mah heula engke mah ka apa. 50 tahun mah reuneuh keneh teh. Nya. Nah, ya Tinggali nu tinggal kieu, atuh tinggal sidik-sidik ku emak. Rono. Ieu mah takan cicing nu mah. Ari ge sare. Sida kan sida banget teh tinggali atuh. Tinggali. Mau dibilang. Mah daek teh. Ngomong bener. Cing wae. Lu balik si anjing. sok kurang-kurang deh Teh ngahuleng wae digano. Lain Keluar reuneuh teh di batur. Eta mah dungku nih. Urang telepon si Ulit bae. 1 juta gitu. Kudu doa kabeh dang. Buru ngahuleng wae juga. Dia panin dong. Lain mempengaruhi kabehnya. Rono gimana? Sok Dari dia kira-kira enak. taya ieu kumaha amun menurut Gus cing salika Gus didinya Gus. Cing menurut Agus kumaha Gus? Ieu sausia geus sakieu nya. Ayeuna ngahamilan ini Gus. Cing menurut Agus lah. Ieu tidak tahu diri. Ujung aya mah ngomong nanti daerah hareupeun dulur kabeh meh nyaho kabeh katok. kapalang sok we kumaha tuh Lagi siksa dae. tuh siksa. kumaha kewe Sebenarnya ari soal jodoh mah eta lain baheula Tadi dinya naon cicing di ditu cicing mah tuh deket kolot. Kudu nama minta hampura kasih emak dia panggedena. Kalau kok lain bahan koyak tuh sagelut jeung si emak. Mas soalnya kieu aya geus dipoto ke foto kieu Iya, Mas. sing mah Berarti geus deket geus lila. Naon ini teh jadi jigana teh ieu nya kuain video call si Uli sih.
Meka gope. Tong sana. Makan teh. Makan, sana. Ieu heula pi hasilna duit urang heula. Jadi omongeun yang Si mudah. mama karena duit wae ieu. Bae. Eta nini na reuneuh. Kayaknya masalah duit Ayo, lah. Cing mana aja ningali buktina tingali sampai ka Tingali atuh banget Gus. Masalah duit. Lain nah sekolah bisa hamil. tuh matakan Gus geura Disirain ku Aida. ai menurut aku cing Kira geura banget kieu tingali atuh. Yo, kecil. hamil Ya, nah disirain ku Aida. Teuy. Dari mabok sih nu. mabok. Ieu mah tuh ciga nama ieu mah dipuruluk si Aidangna Pelet sok tingali katanya kan bisa deui. Bahala ka urang si Mel goreng patut ini. Ya, abis sih Mel. Si EN cenah. tah eta menurut si Agus heula naon Gus Namun misalkan memang benar eta hamil anak sesuai dan itunya itu berarti otomatis kan nangkungnya ininya misalkan nikah nuju istilahnya nuju hamil palingnya Geus kalahirkeun. terus ngalahirkeun kumaha terus dilake Geus sabaraha bulan? Taina pertanyaanna kieu mah menang teu sayang menang teu sayang ngabantuan si Aidang keur ngajual imah soalna ieu amun teu dikawinkeun modal di mana mah da eueun nu mere ngijieum deui sok saha anu penting mah enak kumaha kan ayeuna geus sabaraha bulan cing Oh, 5 cenah. si Nini eta teh geuleuh kitu ningali loge yang neke 5 bulan. 5 bulan. 4 bulan deui. 4 bulan deui Disirain ku Aida. Dan ku itu kayak digantian cenah dikawinkeun modal heula cenah da itu teh. Saya bukti. Yang ngumpul Mana sih dijual ke anjing kolot mana nu. tapi eta teh benar ku Edang nyanyi tuh mata Pulasa di barat itu. jadi bisli gitunya kudu taliti heula teh pilih Disirain ku Aida. sanes ku Edang Teu rugi. kayak orang anu rugi orang nu ieuna gitu Kairetnya. dan kayak di iya geus dites DNA nanti. Kan urang mah kieu dang kan kieu lah ayeuna mah Jun menurut menurut bisi kieu pan si Asep mah keukeuh eta Ya. mah sidang teu meunang dijual. Eta mah si Asep teh ya. ngomong ka di dieu ge jeung si Uli. Da si Uli mah keukeuh mun eueuh si Idang ya eta mah hak si Cecep. Da si Uli mah kan geus boga. Anu jadi masalahna dang kan dia sering pasea di si Cecep. Kumaha si Cecep apal. Ayeuna dirinya ngomong ka urang-urang da urang-urang mah geus biasa nya terbuka. si Uli gitu itu apal tah. Mana mun nyawa si Uli jeung si Asep mah kumaha? Ada sih. Dengan lalaki bahaya tah kumaha. Mane kan si Uli mah si Idang teu meunang kawin deui. Ngomong ka Jun teh. Tapi kieu dang sabarana Ari Idang Ari tadi nah sadar make rek nungan heula Idang. Tahunya sana. Heuh pedareuneuh. Heeh da reuneuh tuh mah ayeuna 4 bulan deui sok Tahunya. ayeuna 4 bulan Benar deui pinjem sabaraha? KTP Itu pikat. manehna yang Ya setikna 50 we. juta. Tuh 50. 50 juta Ternyata mah imadinya bisa 50 dan Lain si Idang mah nya geus we gaya rock and roll itu biasa we tong Oh, gaya. kan ada hayang di gedung. di gedung tapi anggar kudu marake masker ayeuna teh eta teh yang di gedung tuh standarnya nya heeh sampai yang di gedung Si rek karusak Idang. Dibeli urang nya Ya pan kayak diganti. ah lu sedieukeun. Gua ada. Nah dati awewe mah lain mah aneh itu aneh ayeuna mah kieu si Aidang teh kan anak emaknya nah teu mikir gitu ningali nini kitu patut nepi ka dihamilan gitu kumaha eta carita meunah cenah eta na. Merepet. Ya tugas bulan lelengan hampir 14 tahun nama drop orangnya cigana pas ningali nini eta ningali teh asa maru emang Masa gadis. tembak poekan. ah enggak sih emang. Eta badanna Berarti Ieu masalah pasti masalah gede ieu mah keur semua gaul bener jeung ya kan 3 tahun. Berarti ieu hubunganna geus lila. tak jadi reunung ya. Nyai urang mah sih bahagia nya bae menang calon mah. Nah eta Nah, ini masalahnya. macam-macam duit. Nya nah bisa duit urang malah duit. Ye ari kieu nya caritana. Duitnya boboh, tadi duit heula tah hareupeun mah. Ieu bagi jam bolok. So, teu jaminya mere duit kita aja cok di gedung. Arek di mana-mana ge bawa keluarga alhamdulillah. tah ayeuna kumaha mak cing pamamatahan geuna si Aidang Saing da cek manehna teh, da manehna teh turunan non bupati naon era mun ngonang Pejabat. bae mau bupati Bisa duit Oh, bupati, bron. Bupati.
Jadi menang ecek-ecek teh era tuh kayak kecenah Kita mah pantaran kieu mah percaya pejabat. Ya ari dulu nama percaya ari dulu nama. Dua orang hungkul sama. Hayang di gedung teh meretang eta teh hayang simpul kondangan pejabat. Ayeuna mah kieu we malah ieu teh geus nista maja utama mah si Aidang teh kalakuan siga kieu teh aku nini sampai ka direuneuh kan ayeuna geus 5 bulan. Ayeuna mah kieu we bahasana. Mak si Aidang mah kudu nyium suku emak wayahna. Da kuku kumaha oge da sok ari mah ba kumaha ieu teh mah. Bahasana ayeuna Sina mikir. sok mah. Kieu dang Lain eta si Aidang cicing wae kunaon eta kalem. Aya kunaon eta lain cicing. geus wawo. Teh lamun tadi dirinya teu ngobrol ka urang ieu moal diomongkeun mah sareng mah moal boleh di. Ah mending kaya diomong. Nya mumpung keur ngariung. Karena soalnya kieu kahiji mamawa imah Tedi berarti kan tempat cicing emak diusik eta nu paling utama mah. Urang mah sieuna teh si Ceri pakai kacamata. Ceri. si ibaratna mah Pakekeun kacamata. Bisik. Bisa ditanyakeun rek mere sabaraha teu nanya teu nanya. Saeta. yang teh geus hasil. Ente soalnya dia mah pinter baheula nyuntikan anak nyuntikan si Tedi jeung si Tedi teh beunang deui mah. Jeung si Tedi geus ngobrol jeung awewe mah. Eta nu pugu-puguna. Cik awena kumaha? Tadi Nya cek awewena udah geus bogoh pisan ka si Aidang. Cenah matakan Geus mere sasadu jeung ge. ieu. Matakan Jadi, mere oge kalau- pangnulungankeun Oh, senang imah oge. Jang. Ka saya teh Jang pangnulungankeun dangke oge amun tos nikah mah sareng Aidang teh cenah. Bade ngical tanah we langsung. Da ayeuna oge entos di pelangan dijual. Dari anak mah hese atuh dang dijual. Tapi sakali dijual ayeuna 7 miliar mah. Hese tuh itu kayak 2 miliar hese dijual penina. Itu indah iya kumaha yang sedarurat pisan ya. Ah keudana. ayo aja doa teu Lah lah. sakawina mah geus kalahirkeun. Sakawina mah. Ya aja we doa teh cocok teu. Ah euy. Mimpi naon? Bisa teu Mimpi cocok. modo nya deusnya. Timon. Agak apa ya? Lain juga nama. Nah si Rosma mau ikut campur ke tadi ge cicing nyambung ngadenge. Lain juga ada keseringan mana. Mama yang nurutan tadi. Nah. Keun. Tanpa ada duit terkawin si awewe. Sama teh. Nah, ada yang sabaraha teh di tapi ti awewe. Tidak di. Orang di duit mah aja jadi ti awewe ti idang ah teu karti. Dan si Dama jeung tiba lagi kitu mah modalan heula. Kan bala ka mantan Manisan. modalan heula. Gede. Manisan. Heeh. Di pukul mandi sama geulis. Iya. Yang orang Nah, kan eta mah geulis. Baik. Masial ente. oh stres tinggal itu. Lain ka stres ngomong di sini. Ngomong bingung. Gitu. Bingung kayak 4 bulan deui daguan mah. Mantap cina reuneuh ti heula antep. Cina beureujeungan Nah hamil teh. Teu meunang ku lebe atuh. Ah, dari duit. Ah, eueuh haram. Ya, mau Lagi sah, cocok. enak. Haram dah. Oh, kena mah mesti diburu-buru ya. Orang pengen ka dari ieu. Gus ayeuna mah pangnitahkeun si Aidang mah. Pangyungkeun sukuna si emak. Da kumaha tuh? Geus manja utama Gus. Sok samun bisa mah. Asal tina hate ya. Sok dina hate Aidang. Keur mangasup di dieu, ayeuna si emak oge geus teu ridho kitu sok. Ujung anu dihamilan oge nini kitu patut. Nu kedeung ge bau alam ieu. Anak abi kan mawa sabaraha 30 juta ada beak 100 juta. Kan kembali lagi 80 derugi. Udah ngomong atuh. Enak jadi bahas nu Geus bae berarti ini ngobrol jeung si emak. Tapi orang mah mun didinya kayak ngobrol jeung si Uli, bisa sih orang mau mantuan. Ngomong sorangan. Amun mas siap jeung Ayo orang mah jujur, kamari ge geus mikir si mama pasti narima. Nah si mama ujung-ujungnya duit. Bener teh mak? duit dah. Karena ngeprank. Si Uma di prank pemirsa. Oke guys. Good kena prank guys. Si Agus benang ini nih, yang benang ini namanya. Mana benang? Woi.
siapa? Aduh, ini terlalu serius guys. Oke guys, ini nih lihat parah. Oke guys, guys. Ini oke guys. Oke guys. Oh ini kena prank juga nih. Alah. Kena prank. Hampir emosi. Sudah ini. Hampir Hampir emosi nih. Nih muka tersangkanya nih. Alah, parah. Ini yang di prank nih. Aduh, bingung ya kena ini. Oke guys. Oke. 100. Jangan lupa like, share. Oke guys, yo terima kasih. Aduh, assalamualaikum. Tadi tanpa panas itu panas.